Bismillahirrahmanirrahim. Wa halalan jeung eta anu halal ingkana ulah make anu atunya. Wa halalan jeung eta halal ingkana lamun mah bukti naon al mabiu anu dijual nate soidan eta boboroan. Afada parantos mayadahkeun dalika kana itu falayasihu tesaha. Allah wakasahatu kullahu tegesna sakabehna itu dalik tesaha as-samsur romli imam samsur romli fisar i hadiyatin nasihi dina kitab syarah hadiyatun nasih wasyartul mabi'i jeung ari syaratna barang anu dijual alaman tepan kana perkara kola anu parantos ngadawuhkeun hukana itu ma tesaha ahmadu zahidi syekh ahmad az-zahid. Homsun eta teh aya lima. Ayakuna ahaduha ari anu kahijina tina itu khomsah teh eta ayakuna yen bukti itu mabi atau mabiaknya. Tohirotan eta anu suci. Ayanahu tegesna ayana itu mabi atau mabiaknya. Mabiun. Mabiun. Mabiak. Au mutanajisan atawa anu kanajisan binajasatin kalawan hiji najis latam na'u anu henteu nyegah itu najasah aru'yata kana paningali ma'a imkani tathirihi sarta kongang nyucikanana itu mutanajis palayasihu maka henteu sah naon bai uma ngajualna perkara layum kinu anu henteu kongang naon tathiruhu nyucikanana itu maka kholin seperti kencuka waduh nin jeung minyak wama in jeung cai kolilin anu saeutik iztahru karena ari sucina itu maun kolil tebi bulugihi etaku napina itu maun kulataini kana ukuran dua kulah ihalatan kalawan mindahkan la izalatan lain ngalengitkan kalhomri seperti ken arak tathuru anu bisa jadi suci itu arak bitakhululi ku sebab jadi cuka walayasihu jeung henteu sah naon bai uma ngajualna perkara tamnau anu nyegah ilan najasati kana najis naon ru'yatuhu ningalina itu ema ma'a imkani tathirihi sarta kongang nanyucikanana itu ema na'am bener itu walayasihu tapi yasihu sah naon bai'ul ardi ngajualna tanah atawa bumi al-musmidati anu pinuh bin najasati kunajis wa illam yumkin jeung sanajan henteu kongang naon tathiru hanyucikeunana itu ardu illa bi izalati ma kajaba kalawan ngaleungitkeunana perkara wa shola anu nepi ilaihi kana itu ma naon asamadu anu nutupan al-zohiru anu zohir min hatina itu ardu fa inna huda saya sunna itu emak te etamin maslah hati hatina kaberesanana itu ardu walidoro roti jeng karena madarat wayul haku jeng disarwaken bidalika kana itu bayul ardi tenaon bayul abniyati ngejual na pirang-pirang adegan bilabini kalawan bata wal ajuri jeung adukan atau temboknya al majuni anu diadonan bizibli kalawan kotoran hewan idla yumkinu karena henteu kongang naon tathiruhu nyucikeunana itu azibli illa bihadmil bina ika jabaku diruagna itu adegan wa isolul ma'i jeung nepungkeunana atawa nganepikeunana cai batinih ila batinihi kana jerona itu bina.